Me Tiago, I don't know who's Marco. I just hit this lotto. I'm building up my Sorry ass DJ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi azmain. Amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, anu kusim kuring dipika hormat, bapak-bapak, ibu-ibu, sinarang reng-rengan sadayana anu kusim kuring banggakeun. Anu paling utama, hayu urang panjatkeun puja sinareng syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan kanikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, sehat jasmani, sehat rohani, oge teu hilap nikmat panjang umur. Sholawat sinareng salam mugi ka curah limpahkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargana, sahabatna, para tabiin tabiatna, oge teu hilap ka urang salaku umatna. Mugia urang sadayana kini syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, kunaon urang kedah cinta Nabi? Seueur pisan alasana kunaon urang kedah cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapertos salah saiji syarat iman teh kedah cinta Nabi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol fawalladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum ahabba ilaihi man walidihi wa waladihi wan nasi azmain. Rawahul Bukhari. Ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucapkeun, demi zat anu diri abdi aya dina genggamana, teu iman di antara aranjeun sahingga abdi leuwih dipika cinta ku anjeun tibatan orang tua anjeun, keluarga anjeun jeung sadaya manusia. Hadis riwayat Bukhari. Hoyong lebet surga. Lebet ka surga salah saiji syaratna kedah iman. Jeung salah saiji syarat iman teh kedah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teteh-teteh aa sadayana leuwih cinta ka orang tua atanapi ka Kanjeng Nabi. Kedah namah urang teh leuwih cinta ka Kanjeng Nabi. Tong sieun cinta ka Kanjeng Nabi bakal ngahapus cinta urang ka orang tua urang, ka keluarga, ka guru, jeung sajabana. Justru jalmi anu cinta ka Kanjeng Nabi bakal adil dina ngabagi cintana, bakal leuwih nyaah ka orang tuana, ka kulawargana, ka anak-anakna jeung sajabana sapertos sahabat radhiyallahu anhu. Sidadan Nabi, sindan Nabi, sidadan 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 Nabi, Sidi Muhammad Amin Kutubi Habibin Nabi, Sidi Muhammad Amin Kutubi Habibin Nabi. Abdi cinta ka Kanjeng Nabi. Abdi cinta ka Kanjeng Nabi. Bakal diturutan diteladanan akhlakna Nabi. Ya Allah ingatkeun hate ieu ka Kanjeng Nabi. Ya Allah ingatkeun hate ieu ka Kanjeng Nabi. Kurang leuwih nuhunkeun dihapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. They say you too hyped up, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just want